pada disiksik, dikunyit-kunyit, dicacat, diwalang-walang pun kakang yang aku. Murang kali anu kakasih jabang tutukate, ngemasing pati tubakaning perlaya, digayem kusinaga persona. Atuh sadayana para dewa, prihatin adi guru nyanga kun sadaya daya. Itulah yona pada dikumahaku, margi akan teh emut kana ancaman Bima upami ieu urang kali aya bancang pakewuh Bima bakal ngamuk di sawarga. Taye teh adi guru urang teh sasat tetes semplek ninjak semplak, itu salah gilain kahayaanna. Jadi eta budak teh ku akan tengah haja kapan saur adi teh cing sing harepkeun ieu budak nyata kanaga persona atuh puguh we da teu logika ongko piraku ongko dewa-dewa sadayana teu aya nu kiat nandangan balad-balad naga persona atuh komo budak kali atuh IPT dinyatakan laras we budak anu nemu Yosua 3 tahun setengah tengah nu dicetro ku sinaga persona yes. Remek mastakana nyangakeun adi guru akang teh anu dipikapaur pisan mah sajaba na, naga persona teh eta bapana budak eta Bima ngamuk eta ieu anu diwayagah teh kumaha urang jalan kaluarna dina waktu ayeuna menembus di petengnya hati nira hati nira Mama. Wijar meneng-meneng gusti petengnya hati nira hati nira lir kalimpudan mega bodara Awurlan mega putih wala salin sumabda salin sumabda hiang utipati jagat nata batara guru nampi laporan tiras narada bingung temang tungtung susah manah nutaya sudana itu keayaan takang panjin rada kaulan. Jadi eta budak Bima teh korban dicetrok ku sinaga persona leras. Aduh. Ya ngakeun kedah kumaha? Mangga urang sami ngemut bae. Sae, Bang. Sadayana anu kumelendang di alam dunia boh di diwajibkeun ikhtiar leras sajabina ti ikhtiar teh disarengan ku bari merdih kana asihna Gusti leras menta kana murahna nu kawasa sangkan urang dilancarkeun kalayan dicaang padangkeun ieu pikiran kulah
anu keur baluang kudu kumaha jalan kaluarna? Beres. Timala. Tina mimiti sinaga persona menta widadari. Nepi ka ngagalak saksa gelar diruksak. Leres. Ayeuna katurug-turug budak. Eta teh meunang nginjeum sabab ramalan. Yen rubuh nanaga persona teh ku eta budak. Tapi geuning kalah tibali kalah korban. Anu mawi. Eta ulah. Kakang panjin rada kaula. Di mana ayeuna budakna? Mana bade di Uningan? Leres. Indra, ulah bawa Khalil. Jabang tutuka yakin sawarga maniloka bakal pinagih jeung kaansuran munki masarana. Aduh nyangakeun adi kedah kumaha jalan kaluarna nyangakeun deh bobot pangayon timang teraju abot enteng arsina panjenengan nyangakeun bangsa. Kakang panjin rada kaulan wayah nawe dina waktu ayeuna mah ieu budak teh urang godog dina kawah candra di muka urang abuskeun kana hiji peti besi anu dicampuran wajah perak timah jeung sajabana asukeun kana citakan jalma. Genset dina eta citakan bari dicampuran besi persani wajah perak jeung sajabana. Oh maksana urang godog dina kawah sandra di muka. Ieu budak teh kulit daging sungsuam jeung sajabana teh urang hijikeun we jeung eta besi persani wajah perak. Urang bentukeun deui jadi hiji jalma anu dewasa saperti urang. Oh kitu leres. Mangga haturanana Yamadipati atawa anteurkeun ka Yamadipati ka kawah sandra di muka. Para dewa sadayana sami singkil sabab lamun teu digawe bareng ieu teh hesek ngawujud. Menta paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan. Gotong royong sararea para dewa. Oh, mangga adik. Sae. Da Arjuna ge Kakang Semar Astra Jingga Dawala ngantosan we di ditu dugi ka Arjuna mah dugi ka eta teh teling. Dugi ka kalempok teh emut. Ningali ieu jabang tutuka sesat alokna ngemasing pati teu makaning perlaya. Leres. Nya. Urang ubaran we hate-hatena nu mawi urang lebetkeun heula we ka kawah sandra di muka urang godog sae. Hayo bawa Indra. Sami nyakseni we para dewa sadaya. Saha eta simkuring Kakang Semar
Sumuhun. Iap kadie sakedap. Dah, wah, tunggu lagi sahuran. Sampurasun rampes. Datang di ratangan demang. Datang di ratangan demang ewu pakulingan rana. Ewu pakulingan rana. Wirujeng sumping Kakang Semar. Nuhun Kakang Munget. Kakang Sabda Palon. Kakang Hurta Herto. Kakang Ismaya. Ah nah, nepi ka dibabad gitu. Bilih dacan aya anu uningal. Leres kedahna kurang. Kaula kenging kaprihatinan sawarga mariloka Kakang Semar. Kajang. Deh. Nyuhunkeun kamandang ti salira hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh. Kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti. Kaula teh geuningan kalah tambah riweuh kaayaan sawarga maniloka teh. Katinggalna ari salira mah geuning. Istuning beberketekan we mangih naon-naon kajadian teh tumatak jadi arajeng subaha kana diri eta teh naon parabotna kana bingung ka dina makulang. Nah make kudu kaget leres. Lamun teh mah kuring kaget reuwas jeung sajabana heuh da di dunya. Eta teh mangrupakeun romantika kahirupan nu aya di alam marsapada. Ngan ari hate leutik bade tara ka bawah. Margi sadayana oge teu aya nu diaku. Bagus maneh mah ajeg pancet. Lepas tina pengakuan mah kaituna ge bebas bamblas. Angine poe serewes-serewes. Serewes bablas nyawa. Tenang. Pangna nepi ka Nabi Adam digubrakeun ka alam dunya teh. Cobi kulah. Bongan dinya teh sawatara nyeun kasalahan. Leres. Eta hai dunya deui alam pana malahan aya oge nu nyaritakeun yen dunya teh panggung saniwara. Leres panggung saniwara cenah Pak Haji. Hai ruksakna manusia di alam marsapada di alam panggung saniwara teh bongana atuh bet nyieun nagara di jero nagara. Nyeun panggung di jero panggung. Sidik ye teh dunya teh panggung saniwara dar ngado nyeun sinetron deui. Poke nyeun acara deui. Jadi sararakti na kiai teh ngukur dina sinetron. Beres. Leres. Naon sababna nu matak boh agama boh pelaturan nagara ulah dijieun kedok atuh ulah dijieun seremonial wungkul ulah dijieun nagara di jero nagara ulah dijieun saniwara di jero saniwara. Saha-saha jalma anu mapadane atawa nandingan ka Allah eta musyrik hukumna dar jarah disutradara bari palsu.
Lain soal sinetron nu dina TV ieu mah. Tapi eta dina kanyataanana loba panginitan keur melaan nagara jeung bangsa, tapi kaituna mah loba keur kapentingan pribadina ta eta. Anu jadi ruksak mah. Anu jadi awut-awutan teh. Anu matak jadi harengheng ku dedengean teh. Leres. Nu mawi ah kuring tara kabawakeun ari ayeuna ku ayana Jabang tutuka maot margina salira dugi kabear budi teh naon sababna leres sababna leres sabab di hareupeun urang aya kasusah teh di tukangna aya bunga eta siap nanyak aya mudun setiap aya nanyak pasti aya mudun surut pasang teh dibalik kajadian dibalik ajab dibalik musibah teh aya rahmat jeung pitulung ngan urang sarerea diwajibkeun ikhtiar. Leres anu mawi kaula ngahaturanan linggih sampean oge muga we ngiring doa restu. Mudah-mudahan eta Jabang tutuka putrana Bima anu ayeuna nuju digemleng di kawasan Dradimuka cing tiasa sapamunut kinuluran sapada jatina kanan supaya aya jalan kaluarna ieu serangan ti sinaga persona anu mentak keukeuh menta widadari. Mudah-mudahan we, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Sok buktikeun we dina gawe. Nya. Ngaran-ngaran dewa jeung salira salaku aing pangampihna kabeh anu aya di sawarga ulah jadi anggota NATO. Raon di wajah NATO pertahanan organisasi pertahanan Atlantik Utara islain eta NATO dewek mah NATO naon no action talk only eta ulah loba saur tanpa bukur ulah loba carita tanpa nyata dan penting mah jaman kiwari mah kenyataan nanya kenyataan eta tuh sedikit bicara banyak bekerja ya. Sedikit bicara banyak kerja eta urang mah kitu cenah Den gawe we hatur nuhun kana kamandang sti salira kasepuhan ah kitu jeung urang teh sanajan bari jeung dewa ulah boga rasa pinter ulah kuminter ulah boga rasa pangkawasana sabab naon pangarti nu jadi siri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa leres nya dawuh lamun urang boga rasa pinter tah homo batur homo kusamis jeung ulah boga rasa terlambat dina neangan pengabdian atawa migawe pengabdian ka Gusti nu kagungan dina ngelmu cing ingat ilmu diturunkeun di dunya teh teu beda ti curug diteuleumkeun dina laut tah baseuhna curug teh tah di dunya teh ilmu teh kan sakitu ngan saan celop numa takdir ieu ulah boga rasa geus pinuh ku ilmu jemar ku panalar geuning eta buktina mah anjeun sanajan Sang Hyang Otipati aya ai kasusah mah nanakeun urang teh makhluk aya wae kasusah mah geuning teh wae ping teh make seuri nepi pan ngaran-ngaran makhluk mah kudu leupas tina pengakuan diri rein yen hirup teh teu boga naon-naon eta diblongkeun mah nuhun ka Kang Semar sawangsuna gawe pangubarankeun Arjuna ulah dugi ka ngancam ka para dewa menta supaya disadarkeun ku Kakang Semar keun soal eta bakeun oge si cepotang tuna oge bakal
Pokal ngomong nak. Kantos sama si Eta. Maka sabolong bentor ngomong nak minta supaya ditahan weh gitu di sawarga meletar teh. Saya ah, dah si Eta tak bisa ditahan. Di mana mana kepak ledu. Di mana si Eta? Hug. Sandra di muka. Yege. Kawahan wa gelotrok oge sakapun sok mungsratkeun seuleu anu panasna luar biasa. Pati inggih anu nampi pansen kedah ngagodog ieu Jepang tutuka dilebetkeun kana hiji peti nyaeta dicampuran beusi persani wajah perak. Duh. Dinasti bersah yang wedi Gusti, Pak Haji Siti, tungalna kulalang Gusti. Bahan
sadaya ma, sadaya ma, sadaya ngiring alamu. Nyangap ke ibu hajah beis kawin ujengam aduh geranya Pak Haji Sidik kesadaya kau kawah candra di muka. Nyaeta bade ngalebetkeun ieu murang kalih kana hiji peti besi. Peti waja kalayan anu dicampuran besi persani waja perak sareng sajabina. Nyumponan kana pancen hiang otipati Jagatnata. Maksud kaula ayeuna ngawitan mana petina anu parantos di eusian wajah perak. Ya
acara ranggi nyai di sawarga. Kusagala aya alat teh kulan. Ulu. Di sawarga mah ada alat-alatna teh aya. Bedanya datang artis mah kitu cenah ieu teh. Oh. Sumping selebritis mah beda. Oh, beda datang selebritis mah. Jangan surat teh di teh. Musida wala talin selebriti sele cau. Ya. Doana we euy eta budak hidup. Oh, mudah-mudahan. Mau kaning diamanatkeun pisan. Oh, atuh kan tenna. Unjan kulan. Dibiatkeun ka Kang teh. Yeuh. Geuning sumuhun. Sarua yang dicitak deh dina kawah Chandra di muka sina jadi bandros kenya urang jeun martabak maneh ah tong sok mana karep ah lain eta teh engkena kumaha eta teh engkena heuh apa digencet teh dina citakan jelema. Ngkete bakal sajajar gede nate jeng dewa-dewa. Luh. Kacampuran kubusi persani wajah perak teha. He-he. Sebera lami nate. Gencan asyak. Kan kareke bulamu atu. Kareke dia. Kareke setengah matang begitian. Can ancur wajah nage. Urukan be. Nggak geblege tete jeng cita kanananya digodok nate ho hari ngkena jadi naon tete kumangke we atuh lain beli kuta telepe menurang mati ngarikin we kuta telepe doana we mudah-mudahan sabab yetikin ngehindarkin ancaman naga persona ujung Bima gitu pansidik Bima oge ngancam lamun ieu budak nepi ka mawar teh nepi ka aya hal-hal teu diharepkeun teh yakin deuleu abdi ge lain ambek deui teh kulan da abdi nu ka pihapean teh usaha ku juragan Bima omah cenah sia saksian katitipan nya sareng juragan Arjuna ya. Omat, omat, tong boro make jeung nepi ka cilaka gede. Raheut teh saeutik eta budak. Akang ditegor. Abdi bakal kena hukum. Eta ditegor. Iya. Moal teh dibaeudak ku mamalang teh akang. Kitu. Iya. Mudah-mudahan we tah geus eta pot. Cing atuh bulan. Para dewa sadaya menta supaya kabatara bayu ka dewa hujan menta supaya turunkeun heula cai pikeun ni isan heula ye kawah Batara bayu ngagayuh angin puyuh bikin nyedot cai di lautan ya tengah banyur ieu seuneu anu ngabubulak di kawah Chandra di muka dicapa sapa nika arung laut tiasa
ngomong para ahli unggul. Perantus sing barak bekwe unggul kawah tegulan. Dacan muncul tuni. Muncul deh ayo. Dulu awak aing jadi burem. Aduh. Ampun. Coba teuing kulan. Naon? Hoyong geuning ningal kulan duh. Oh, tenang, tenang. Can cantik euy. Doana we kulan. Ampun teuing sugane atuh. Ayo pek tadi buka tadi jadi bandros. Tong ke mana karab ngomong teh? Cicing, cicing. Alah. Oh. Rupa-rupa di jerawatnya, oi bala-bala. Surabi. Hot dog. Hamburger. Hambur duit ger pasya. Heh. Dadahane. Atawa jadi emas kabeh. Urang buka pot. Urang buka pot. Geblek ge deuleuh teu euy. Alah, jadi jelema gede dulu. Mun bahana mun tidak beusi wajah perak persani, ieu. Tapi gini teu hirup. Iya, acan. Acan da sagala rupa oge tidak kudu make doa. Ahnyaan euy maha benar Allah dengan segala firman-Na. Yen urang teh dihirupkeun tuluy dimawatkeun tuluy dihirupkeun deui. Heuh nyata cece kitab teh. Bekeh pecakan urang nuar kai panapan kai teh hirup teh. Ceger dituar karitungul bijil dewe nu hirup lemer. Heuh. Payakun teh aya euy. Abong kawasa dina sagalana. Moal heseun anjeunna mah. Ngan urangna we nu bodo. Ngagugulung kedua. Ngagugulung muntangul. Ngagugulung haroream, ngagugulung kaleket. Bahula. Atuh da urang teh nagara agraris sebenarnya we teh. Tersirik na ngalungkeun rokrak kejadi lumata ka pepene teuing urang mah ayeuna melak pare ayeuna jadi ayeuna loba hakaneun jempe we teu mikir. Heuh. Ka pepene teuing urang ceueun lumata nagara jeung bangsa teh ngabutuhkeun sumber daya manusia yang berkualitas teh ieu. Heuh. Munisya gede kieu ayeuna urang haturkeun ka Hyang Otipati jagat nata. Kumaha Hyang Otipati? Parantos. Ya hidup. Hidup Hyang Otipati hidup. Oh,
Yang Otipati bingah lu saya padana. Parantos para mengaya maripati canak kurang kali ini lagi sabala di banjar diremakan saseksama memungkiri Allah maganjar nyalamat Sembahong arca namanya, sembah kaulah ini dampak sampean palsa. Mohon ya Madipati. Bagjakan para dewa sadayana sukses di tengah jalankan kewajiban. Laras. Kapangi
gandeng bersemangat ngawira mana Bendung situ, bendung situ, walungan mang Cipadam Maya. Walaupun bungku sakit umum salah, abdi hampura ibu Nensi. Tipati jagat nata bingah sakalangku yen gawe para dewa sadayana daya bancang pakewuh mulus banglus rapi kayana nataya cawadun sakedik oge kakang panjin rada adi geningan ieu Raden Jabang Tutuka parantos ngawujud tur dewasa salirana tapi gening da teu aya rohan adi nyalahkeun deui ka salira sagala rupina bobot pangayon ti mangtraju abot tenteng ngadi salira panjenengan nyalahkeun adi guru. Nampikan di malam ya Madipati Ulan Pangresya nyangakeun payus dina waktu ayeuna anjeun narima layang pangajen anu saluhur-luhurna nampi anugerah tanda penghargaan ya Madipati matur nuwun sukses pada melangkah sukses pagawean teh ya Madipati leres nyangakeun ieu parantos ngawujud Raden Jabang Tutuka dina laresan dieu ka para dewa sadayana mangga cing rapih ngajajar merbayaksa sarari kepikeun merdih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan sadayana disuhunkeun ngadua mantengkeun emutan kana kagungan tur husu supaya ieu roh budak Jabang Tutuka dipulangkeun deui kana ieu wujudna kalayan kodrat irodat anjeuna kalayan pitulung anjeuna
kalayan ridho oge izin anjeuna tekantun rahmat anjeuna barokah anjeuna da urang mah teu daya teu upaya daya na upaya na teu ngabunga-bunga lintang ti urang mantengkeun frekuensi kasucian supaya eta rohna tiasa mulang deui karena ieu wujud anu parantos segede kieu leres mangga mangga Akang Panjinrada kulang mangga urang sami-sami bersihkeun manah urang ngadoa mangga sadayana para dewa menekung kana Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma kalayan nyebat asma'na Allah nu kagungan sifat murah sifat asih murahna di alam nyata asihna di alam gaib sangkan sapa munut ginuluran sapa nejatina kana hati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah burung mansur ing datulah Gusti neda papadang ati ngadeg ngatungtung ati hurung taning damar hurung oncorong taning sarengenge kadia bulan tanggal 14 saang padang narawangan gedong ruket tali rasa panganeg pangan cing rasa para bayi kemang kastori sengitna angin-angina menekung kanu Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma ngange ilmu sarining gampang sarining gampang sangkarna dewa parosa sangkalamenta kalamenti sangkalamenta kala entigara sangkala kala ruwata pangruatan dasamala yumeneng waringin sungsang angan cik sari ning gampang gampang saniat niate gampang saniat niate gampang sapolah-polahe gampang sakarep-karep pebae tulak sari sapu denda ing batara sari sapu denda ing batara ing batara sapa mulut inuran sapa nejati nekana sabadana sadayana ngadoa sasarengan atuh moal heseun kersana pangeran ngajabah ka makhlukna asa kayang tangtu pareng ieu nyawana jabang tutuka lumebet deui kana ieu wujud anu parantos dicita lilir yang merbangun kayang impen sare lilir yang merbangun kayang impen sare ngalinuran Panjinrada amuing kucap kicep ha
Aduh, ngarenghap ya Madipati tingali. Bagja nuhun Gusti. Ya Bang Tutuka. Geralu gaicu. Nah, geuning sorana imbang we jeung wujudna. Ieu budak geus gede kieu. Ulu. Ibu. Hoyong ka ibu eyang. Bagja teuing ke dijajapkeun ka sep. Nasaha ibu hidup teh. Kangjeng ibu ratu Pringgandani. Ibu ratu Arimbi. Tugening kang iya ingetan anage ingetan budak. Laras, laras, laras. Jelas. Bapak hidup saha? Kangjeng Rama Bima. Benar. Paman Arjuna mana? Iya. Aya di luar. Mang Cepot. Aya Mang Dawala. Aya Abah Semar. Aya. Ya. Bener we elinganana heuh. Bagja para dewa nepi ka. Oh. Lola naon? Budak hirup deui deuleun sorana beda. Jadi gede kitu handaruan euy. Waduh ngegerung licu. Mun eundeur ka mana-mana bieu. Dewe kekeunutan jadi nyaring. Oh. Sok geralugai atuh kasep kunaon pangna hidup maot tadi dicetrok ku orang gede eyang naga persona. Ayeuna hidup kesager di soba hudang bujeng hingga kang hudang tetiasa ngutekin curuk-curuk acan. Aduh kakang Panji. Beraten atuda. Teu saimbang. Abot curukna ge meureun sakinta leuwih mah. Aduh kumaha kang nyangakeun abdi. Atuh upami urang sadayana tegakeun bae kalayan menta karidoan para dewa yen dina waktu ayeuna rek aya dewa anu dimutasikeun ti sawarga. Yangakeun naha kasanggupan para dewa mun aya dimutasikeun ti sawarga daek dipinahkeun gawe. Mangga iya demi kasalametan sararea demi katang terman muga luntur kolbu jemar mana nyaeta ahlina anu dina widang napisan bajingiring dewa bajingiring jeung dewa apak nengala oge widadari saurang anu geus jadi ahli nyaeta pikeun ngatur ieu budak di jerona pangdenge paningali jeung sajabana widadari Dewi Sapta Pangrungu bajingiring jeung tapak nengala di haturanan leungi ka widadari Sapta Pangrungu oge bajingiring tapak nengala di haturanan leungi ku pangersa hiang motivasi. Oh,
aturkeun sembah baktos ka hayang panjenengan kaula nun. Sabta pangrungu ditarima. Kahunyuh kasepuhan, nuhun sabta pangrungu. Sanaos kaula bajingiring, kaula tapak nengala. Ditarima. Mental luntur kolbu jemar mana? Sabta pangrungu geus jadi ahli na dina ieu widang. Wayahna pangaturkeun pangdengena ieu jabang tutuka. Hidap anu kudu ngabantukeun ieu teh keur kasalametan sararea. Sabab urang meunang ansaman ti Bima lamun kumaha onam ieu budak. Tetela urang teh bakal kudua kutilu meunang wiwirang jeung meunang bebeneu teh. Tapi nu nama kaula nun maksudna dek dimutasikeun we ti sawarga anjeun. Kudungan sik dina wujud Gatot Kaca ngatur sagala rupana di jero. Nah, unjuk sumangat kaula nun. Bujeng hingat ka purut margarita nagara rapati kasangakeun kaula pikeun ngantur panca indra ieu urang kali. Sakitu. Bantuan naon rupaha kabingung kasusahna ieu budak teh cing lansar dina sagala rupana hartina dewasa. Mangga kaula nun. Oge bajingiring tapak nengala anu bisa ngatur kensa katuhu. Wayahna ngansik dina kensa jeung katuhu ieu budak bisa ngangkat awak ngatur saperti biasa we jalma biasa. Diestokeun kaula nun. Mangga demi kasalametan sadayana. Syukur. Sakitu meureunan tangtuna oge bakal mililianken kasajumlah para dewa anu masih keneh digawe di sawarga. Tepino nama kaulanu kasadayana wae anu sakulah sakoleh di sawarga anu biasana bararajo layana kaula rek ngantunkeun salira sasatna nampi pancen demi kasalametan sadayana. Pade ngatur ieu murang kalih kaula nun. Sakitu mangga samili mebet kalayan wilujeng sabta pangrungu bajingiring tapak nengala. Wilujeng tugas ya tilu pilot tu diangkatkeun euy. Dimutasikeun saha ngaranana teh marsyaka bajingiring jeung marsyaka tapak nengala. Alah ampun cing marsyaka tapak nengala euy dialih tugaskeun tuh jeung marsyaka tapak dewek. Mangga wilujeng wae sabta pangrungu bajingiring tapak tangi sukses digawe dewa ieu kabeh ya. Alhamdulillah boga pahlawan aing di dunya. Dipringgandani boga angkatan perang euy angkatan udara deuli cung. Alhamdulillah moga-moga jaya salalamina nya. Aduh. Jabang tutuka kaula. Candreng seui pasualan daung. Saat sana hidup mulang
kapringgandani dau wayah narengsekeun heula we sinaga persona ieu meureun kang sejarah atanapi ramalan teh kieu urang teh kudu ngaliwatan heula hese cape susah payah. Oh leureuh rumit jalan kasawarga mah di numawi di dieu urang kena sobar tawakal oge rengsekeun naga persona diestokeun cing persanten putra cabang tutup ka maksa rengsekeun ieu pasualam para dewa sadaya mangga gerapa kaulan gera syukuran kanu maha agung meredih dina ati kalayan gera kararaul cing dek neneun kahadean naon anjeun ka ieu budak hidup eyang ieu Batra Bayu dau kaul ti eyang pingaranan hidup Bayu Putu. Bayu Putu? Bayu Putu sajabada ti jabang tutu katengaran hidup teh Bayu Putu. Mohon tetapi ya Bayu Putu ngaranan ge euy duh. Oh. Nami dilema. Agan, Bang Ceput, mang ieu aki ieu kaul ye. Naon? Pingaranan di teh Sutisna. Eh, salah. Ti emang ada yang ngaran hidup teh Wilson. Ah nah siapa kamu nak karepe monyong ah kumah lamun ditaruh rutan ku dalam sejen pajar huuh ayah nu percayaan dalam ngete je oi dina medal ngete murun ngete siapa medali pun Raden Sutisna putra Pringgandani hidup dia yang berapa ya tau pingaranan hidup kerincing wasi kerincing wasi kerincing wasi kerincing wasi kerincing wasi dia yang Batara Samu ya pingaranan hidup Kancing Jaya. Kancing Jaya, enggak. Di mang kancing cetet. Tola, tong sok itu ah. Karena ada lumayan. Hei, tong mihulan aing itu belum. Geus kumplit geuning pakaian hidup eta. Dau. Geus diterapan pakaian yang madipati parantos sagala rupina parantos kumplit kula. Di antarana diantawisna sinjang wasunona. Watekna sanajan aya hujan moal kahujanan aya angin moal kaanginan aya panas moal kapanasan tarumpah kansana syukur tarumpah kansana teh nyaeta gunana pikeun tinggal landas pikeun nojer ieu murang kali bakat tiasa ngambah jumantara. Aduh. Ya. Hayang sakali kalima dewek ah. Dibawa ka luhur. Oh. Sakalieun dek dibawa ge aing ku pakoan. Ku pahoan. Dek dibawa tumpak ka panu deukeut teh ning. Sirag-rag di jantung aing mah. Aduh, ampun. Aing-aing mah cita-cita hayang bisa ngapung teh hayang Noel panon poe. Heeh.
Tiyang Kasep, Batara Basuki pingaranan hidup teh badalungan. Badalungan. Imang badalohor. Alah, lain ngaruksake, mereka ngarante si eta mah. Purabaya tiyang kasep. Purabaya. Arim Bisuta. Bima Putra. Pandu Putu. Syukur bahagia di abdi nami deui. Kura-kura ninja. Timang Power Ranger. Sajabina ti kura-kura ninja teh pura-pura teu wawuh. Tiyang Kasep so satet ngaran hidup teh Gatot Kaca. Gatot Kaca. Bagja adi, bagja. Tah ayeuna sok rengsekeun heula. Eta pakaian anu teteurak ku pakarang tea geuning ieu mah dipati. Oh, leres. Baju krean tak kusuma geura pakekeun sae. Glung cupit siwa prahasta kuncalkan sana alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Raksukan krean tak kusuma pengawasane horanana braja hingkang tumama. Ditampi eyang. Sok geura rengsekeun sinaga persona amit. Los. Hoyong sarang-sarang paman Arjuna. Pek geura sujud itu katuang rama paman anu ngantosan di balai irung. Oge Bapa Semar asta jingga dawala sae. Para cuata merasakan cuata para lewanten bayar banyak. Ayo pada mancat karena mega duta mana. Urang sami-sami lalajo jabang tutuka Gatot Kaca dek numpes trik pangindraja dek numpes angkara murka nyaeta naga persona. Syukur bahagia ieu anu disaurkeun ku Kakang Semar. Setiap aya kasusah aya kabunga. Mangga nongkrong aja. Raden Gatot Kaca. Sadayana para dewa samireueus ningali ieu putrana Bima parantos jadi hiji jajaka anu jangkung gede si Mardana itu kaya anana. Kalau mampah ngeprek soder merak ngibing sosoderan tina kentingane pun solontongan alia. Thank you.
nunggu kau mamuji agar kau mau pamit pinati selamat diri moyamu nyisi aduh coba ting mena tersangka ting di peringgan dani di Amarta adalah ibu angkatan perang angkatan udara duh alhamdulillah gusti ketika sesek iya salina suatu lu tahun setengah monitor sakede kieu iya pandisi tapi kawasan teh di muka deui nya emot keneh kamang bang dawala somohon aden ka mana manggareng aya nu nagih eta mah iya aduh mana paman Arjuna paling ditukulan ngantos aya teh iya. Alhamdulillah Bapak Semar paling itu tenang kan menang pansen ayeuna dulu males pati karena gak persona